Ku bismillah dikawitan abdi ngaoskeun syairan sugan tiasa ngubaran rasa rindu kapujaan rindu menita kata moyong pendak jeng pujaan cisoca singkat recelakan du Gusti abdi tulungan iraha abdi patepang sareng nu dipikasayang anu sok kabayang-bayang tiap wengi tiap siang mugi eneng ngaraoskeun nu ku abdi diraoskeun cinta anu diharapkeun salamina dijalankan duh eneng abdi tekiat nahan rindu meni berat kawas jalmi nu sakarat tuang leet gete nikmat hirup asa teberarti ingat kepujaan hati nu selalu dinar tinanti kehadiran aku abdi upami hujan gerimis hati abdi ge menangis asa diiris emut ka neng nu manis mugia iya syairan khusus ka neng pujaan sabab ayaka rinduan nu kedahna dicumponan wahai Tuhan sampaikanlah salam rinduku padanya semoga ya baik saja doaku menyertainya. Amin, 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 amin ya Rabbal Alamin. Semoga tersampaikan pesan rindu tu pujaan.